Hello, my friend. Dan bogos ya kalau gitu. Wah, jeung akang Jeger teuing aya awakna mah sae. Lulus. Mana we sia mah. Akang naksir kana kitu. Pinareupna nepi ka neuh-neuh gitu. Resepnya owe kan. Bener mah kenal Bae sama beungeut mah urang turubane ku koran. Banget mah bisa oge Dewe Persik we. turubane ku anu. Awakna mah percis Julia Peles. Si Jupe we segala. Nya. Keun bae Syekh Wilda we. Naon sekmilda teh? Sekitar wilayah dada. Eta anu mawa duriat teh Kang. Tong ka mana karep sia. Ngomong teh. Ya, Kasinggung ge. karesep si ayah. Mending keneh Syekh Wilmat. Naon skill mat? Heup ah. Sampurasun Satria. Rampes. Di mana Neng teh bulan? Orai gitu doa lain. Entang waka ngomong gitu tenang. Ulah suaban. Kita di leuweung kade. Ulah suaban. Kamera teu ngeuna. Sing inget baheula geuning Gusti Batara Rama di leuweung. Aya nu bere main panjuri gosina mah. Akhirna pan. Enak. Oh kadegan sing atos-atos agan. Ulah katipu gunung kieu. Saha Satria? Garan kaula walak kudara. Saha? Walak kudara. Da. Apa sena? Aduh, tobat teuing nepi ka sae kitu nya jenenganana. Awakna mah hade dola. Eta mulus kitu atuh. Mulus awak makan. Di mana mandi na tetenya euy. Aya kitu dek noong. Manteu teh kana noong sia teh mana. Kana naong Dan nikmat keneh noong atuh. Aduh. Aduh, ampun. Nya teh anu dadakan. Di mana Satria? Kaula teh keur ngalalana. Keur apruk-aprukan hirup sangsara jeung balangsa. Aduh, nyah teuing. Dacan taruang meureunnya aduh. tuturkeun inung Rupina mah teu acan tararuang. Ya saya ya we di leuweung. ya. Dacan Bogol sau, Aya gedangan nangka. iwung. ngarokok teu. Ari iwung teh naon? Pasiehan teh ngarokok. Iwung bulan. Ya putra. Jamengora. Lain. Jamengora iwung atuh. Teuing atuh kitu mah. Nya. Iwung teh sin anak awi nu leutik keneh nu kakarek borojo. Putra awi. Borojo anu Eta teh putrana awi. kita awi keur di TK keneh. Putra. Eta teh awi teh nikah ka urang Arab nya Pak. Ya, kagungan putra iwung. Ade eta teh. Ibu. Iwung teh kagungan gelar jadi Habib Iwung. Ya eta teh paingan aya Habib teh. Ari eta nu pengker saha? Abdi lah. Saha abdi teh saha? Rano Karno. Ah didenge teuing meurina. Wakil Gubernur Banten. Atuh Rano Karno mah meureun eta mah artis. Ya. Bisa maneh nyanyi. Oh kandenan. Lagu naon? Lagu naon? Kalimera. Kalimera. Kalimera bersama. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju mundur. Maju tak gentar. Galeng gilo. Uy. Aduh. Eta ku kompak. Alah, Halo sakitu. Euy. sampean sa. Ngaran kaula teh Arimbi. Sa Arimbi ngaran kaula. Hidimbi. Laras. Alah. Wadah halus ngawi. Di mana, ulah? Nguningakeun kaula teh ti karaton nagara, kaula teh kalungguhan nepatih nagara. Lu kan.
Patih ini cacak istri Patih tuh. sopo kang gumanti aji wonten ing negara lan negara opo iki negara Pringgandani Pringganda agan ieu teh kalebet negara Pringgandani agan ieu teh sumun Us jauh ulang lampah teh kan. jauh apruk-aprukan je palingan ngarasa lapar Lelempang ngurek marisa paspor meureun mawa Bororaa Bora sia tahu. KTP gitu nggak mawa aing mah Di ke bawah na ge soe gitu. Patih negara leras ai kitu naon kaulah terek mariksa cenah bejana di perbatasan ieu ngaleuwihan perbatasan aya jalma ngadon ngababakan di tempat saperkara aku selalu malum ora bisa tata prayoga kaya wulian Doh. gandeng ngomong kitu teu ngarti abdina Ada bisa bahasa kawin Inggris jeung wong lian aya ge wong akeh pada kelingan Kayak ngadenge tina radio. neko-neko oge kaula minta hampura sama ieu kaula teh teu apa mana-mana kulon wetan kidul kalerna Wah, katanya satadina linglung meureun. kaula tarik balik milu nyalinungkeun diri di tempat ieu leuweung aya tempat teh kareh kepada sapon ka negara kaula negara Pringgandani saanu gumanti aji wonten ing negara Pringgandani lanceuk kaula kakasina Kakang Prabu Arimba eta teh lanceuk kaula Dah. aya naon nanti korona teh nya Pika manis aya kolecer eta teh menjadi penyanyi dangdut bagus sekali nah. halus jadi penyanyi dangdut teh jelema motor rame Mau dikasih Dewi Persi. tak kuasa kitu dihampuraku kaula asal anjeun lain ngahaja ieu Dewi Gresik kahiji kitu kaduana para lun maklum anu disuhunkeun hampura anu diseja saumur hirup kaula teh kakara Dah. aya rasa anu luar biasa anu karasa ku kaula Aya rasa aneh jeung hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese naon ieu naon euy dekedah rilisan tawara naon bogohon ke si laing urang dekedah rilisan kan tapi endah dirasakeun mah kan teu bisa dilisankeun tapi endah karasana Dah, eta ai kitu kumaha kaula teh kakara katari kataji ka pati-pati ka pentang asmara gama bodol HP ieu anugerah ti nu maha kawasa anu katarima ku kaula Gusti nu maha agung alah amui hampura hejama bima wala kodara kaula teh satadina ngancam kap sampean tapi naha atuh naha kaula dina waktu ayeuna paribasana asa leuleus lir kapuka ibunan lir kapas kahujanan dah ninggal pamunteus salira oge dedeg pangadegan salira dugi ka dedeg sampe rupa hade patut teu nganyuk rupa teu menta sembada Gusti nu maha agung dedes teh ngaprukan bulan jajakan mah teu barentol meureun awak kureungit kaula teh ngudalkeun rasa eusi hate ku hal sakitu panuhun mugi kata panuhun tiasa ditampi ieu rasa cinta jeung birahi kaula ulah kita nolak mah wejar meneng Gusti peteng hati nira peteng hati meneng ngolok mangkadu malah dina manahna nganukur seri leutik dah alah ampun dunungan dah kan iya sejak oh ya
lain eta nu kitu bogoheun di kadunungan dewek juragan Bima teh tampikan juragan Bima mah kudu kanu geulis wae teh loba nu bogoheun kadunungan teh beda jeung si Ayah pada merebutkeun wae dunungan dewek teh itu keur madunungan mah kasep atuh jangkung nineng lah aya nu tadi nanya tungtung nama ieu daun kan ngahianat aya wae dari dunya kan kabul eta mah nu asli pulang sengit teh aya wae tapi teu naon sabar da nasib beureunek teh nu kuat geus takdir ti ilahi teh eta yang lain jodoh nah ya kitu nu bogoheun ka aka lah lain ya mau dibejakeun cara putru deh mana nama aya wae eta mah kudu di Nusa se nyaritana kudu opat mata di Suni iwa ti bantis nya hon mah jelas iwa ti bantis kumaha kinten-kintenna bakal nampi ka asih kami duh kami warga negara Republik Indonesia kami berbangsa Indonesia berbahasa satu dan kami akan berjuang kumaha Bima ulah kodara bangsa sampean teh bangsa denawa bangsa reseki wah bangsa buka geura teangan deui we lalaki bangsa aja nusa bangsa ulah wani-wani aja ngaganggu kaula tah kitu neng aya jodohanana ieu teh saleresna juragan Warakodara teh parantos kagungan bebene ngan kuliah keneh hene teh nya di mana nya kuliah keneh di taman kanak-kanak lain ge kuliah di taman kanak-kanak mah tuh di PAUD PAUD mah lebih hanap ulah ngabanyolan anjeun Warakodara kumaha kira-kirana laras kaula teh teu acan gaduh bebene teh acan gaduh kabogo kaula teh teu acan aya implengan masih singa sanajan loba lalaki anu dararatang tapi data acan aya maksud kaula teh satria daya nu cop sanaya nu cocok kumaha cocok ieu kanu diikat amit-amit dan nampi anu teh enggak inget teh bogo ka sia jamak ke di tabik teh yang teh bogo ya langsung ka dieu bau kelek kieu teh lah mun langsung kieu nya bau kelek banyak saha tuh juragan Bima mun ari ditampik teh si bau lain jelema apik tuh lain sia ge cing nu akang cing aya buahan ya pogo nu manehna nu aing bau kelek teh palingan kumanehna mah teu karasa teh palingan tadi sedar sebel wae ku babaturan karasana teh kumaha Bima kaulah katari-kata jika pate-pate ka pandangan suaraga mah teangan bangsa sia wong geblek hei teu nalipak maneh sia ngenteung teu mawas diri kan ulah kitu ka istri teh kan ya ulah tampikan perasaanna wewe mah halus ulah kitu kan leuleus tampi mah tampi we kapan aya sisiniranna daunonna daun saga jeung daun ceuli eueuh daun ceuli mah karep teh iya bener sisiniran daunonna daun saga model kabolitan bulin awi teu ayeuna sugan jaga sugan aya milik abdi sugan gitu oge ada ceuk pantun teh mah buah nangka buah sawo terus buah pepaya dan buah salak naon atuh eusina nah itulah nama buah-buahan teke geus eta mah hayang diteke si peledung mun eueuh eusina ciwit penukna lain juragan Bima sugan seuri sugan naon dan teu naon anjing seuri kanu kitu teu rame sudah yang utah kumaha Bima jika sia euy geblek ampun
Gusti Nu Maha Agung kasaku kabina-bina teuing nasibah nepi ka kieu kakara saumur hirup menang ka peuri kieu ditampik ku jajakanya neng atuh ulah maksakeun teuing maneh da ulah maksa umum gitu bisa na engke rumah tangga sakinah mawadah tur warohmah teh ku ayana henteu no gencang eta bogoh pada bogoh teh keprok ge sabelah mah teu bener keprok oge sabelah mah moal tarik moal disada kecuali kana seng bilih rumah tangga na ka itu awon aya no gencang mah neng bogoh pameget henteu engke teh bakal pasea we jeung pasea awet rajet jadi awet rajet rumah tangga jeung manehna sakitu lilana sakitu hitung lilana cing papan geus tiker burut bujangan bujangan jeung parawan lebih bujangan jeung persekot parawan lebih kareuy hayam kumaha sakali deui kalau rek nanya balik sia ampun teuing god tong dideukeutan won tong dideukeutan Nika geus atawa cenah ambek lah cenah ambek pancing ambekna aing teh sudi ya gisi lamun nyiksa jelema tanpa ngalawan ulah ka aing bari jeung awewe teh Sina nafsu amak galih kan ayo sok sina nafsu Bima iya kumaha kira-kira Nabi Bima najis ampun teh aduh nepi ka kieu nasiban nyari hati Allah kasempetan sok ya supaya keureuyan ku akang pancing siramak sok keureuyan nya teh langsung pek sok langsung naon bisi beuki si bisi kacanuan manehna dek noong jeung kasihna nu alus teh ai nempo awakna mah heueuh alus euy alus nempo awakna mah nepi ka kieu ya teh luh teh bujur nepi ka sekal kitu nya kan tuh ngadak-ngadak celana aing jadi sereg nya aya ora ieu ini kawas manggu eta bujur mah Bima lain aku gitu segala bisa saya nyingka maneh nyingka cepoto lah Syawal mangga kulan aduh abe juga geus di mana maneh abdi parantos di Lebo aduh geus jauh parantos aduh ulah maneh tong jadi wae mangga udah jauh Sora si dawara ada dorna nya euy. Soradorna. Soradorna keur bujangan gitu. Ampun Gusti nepi ka kieu Kang Jeung Rama. Soradorna keur ngalok. Akibat salira kaula nepi ka menang jadi ditampik maneh kieu ku jalma. Teu sangka kanyerian anu luar biasa tobat Gusti. Nepi ka nyanyautan kieu ati. Entang tos nyai. halus temen Nah, teteh Kang Bima ngagarem teh kawas motor keur balap. Mulai kawas seleran. ada geng motor Nyatu. Ai bahasa Jawa namanya teh malum jeung teh. Aku cenah geuning aku jalu. Aku jalu naon? malu Nok pelor. Nah, atuh make pelor atuh. Aku jaluk Maklum. jaluk mentan naon? Jaluk we lah. Jaluk maneh hanya Jaluk malum. Orang bisa tatakolan. tata krama. Naon? Tata krama.
Orang bisa Orang bisa tata krama kaya wong edan. kayak wong likan. Ulah teu bisa Kaya seperti wong ini. gendeng. Teu seperti ini saja. Kaya wong lian. Maaf aku, sorry neng. Maaf, sorry. Tobat teuing. Swear. Swear bahasa naon. Sebetulnya aku cinta kepadamu. Betul. Betul, ini mau betul. Betul. Aku rumah tangga Swear, ini keluar dari lubuk hati yang dalam sekali. Kenatap ya. Tiap aku bercinta aku Betul, neng belum punya pacar. Belum punya bebene. Orang gawe. Kalau begitu aku rek milihengkeun. kecampur aduk keselo. Aduh, ampun. Bahasa Bohong. Wis, ora sombong linci-linci bayu tiang pundi. Pundi tongta-tongta. naon. Nanaonan eta teh nanaonan Kang Bima. Kieu we. Bahasa naon Eta nampi ka kaula meuni sesepan. Hampura sabab aya nu garero tadi duaan. era Aduh si cepot geus datang deui jiga. Mangga kula aduh ampun jeung doh bisa kerja di mana. Ini ceritanya goblok. Oh ini ternyata apa silawala saya Karena bakso Sebenarnya akang teh tadi ge barang pangit teh cinta ka salira no. Beda cahaya ge sernud. doh mata amis ka kuku. Anu karasana ku akang hampura gelis. Mata amis ka kuku-kukun. mimitin aja Aduh. Naon nih? Nah, tetep pandangan teh di ka kasar kitu. Ieu. Hampura no. Kasar meureun teu meureun sabab tadi akang isuk-isuk dadaran ketan. Teu si banyak heula. Geuning ni leuweung aya ketan. Dia bah Haji Umang teteh. ya Pamere Haji Umang. Bapak Haji Umang kata Si Mak, Bandar Buah Betul nih cinta kepadaku. si Mak Haji. Bisa akang jabakan neng. Ya da puguh kaula teh jalma anu cinta bade dikumahakeun ge mangga. Tapi dia teu meunang keur akang walamun can ngaliwatan kawin. Nikah. kabale-balenya Nya engke tiasa paneuri. Wah, doh beres ya mah. atuh beuki lamun gitu. Sangka teuing neng. Asaan. Nah, geuningan salira awak jangkung gede teh jadi hampang. Lu baur Naon sabab hampang cing? Naon? Nyaah ka kaum Hawa. Haji Umang. ya Ulah nepi ka eungap doh di mana mangsa ditinihan. udah PK enggak Naon eta teh jeung nyabakan susu. Kinten-kinten. Aduh. ngopek jangan ngopek pakai ayep Yes, yes. Gusti nu Maha Agung. lebih kan dina receh hirup Asa ku kabina-bina teuing aing awak disabak nu gelo. ya lebih kan dina receh ku jalma Baingan nepi ka user. Asa dicabak. pengen ada respon itu mau Kabina-bina teuing nasiban nepi ka kieu. Kang maantos kaula nu. Naon teh? Ampun teuing Kang. Upami kitu carana ridho kaula ditelasan ku salira. doh daripada ente Sudi mati suka perlaya kaula Kang. Paehan kaula di kupanangan salira ridho. Ridho pisan cenah. ada tengah jodoh Mang ampun Gusti Maha Agung. Nah, ya hate nepi ka kieu ampun. Gusti,
Salias ku abdi urang kewak Gusti. Ulah. Ya bisi Bisa cacat. laki aing bisi cacat ulah salawan. Kalah ambek ka abdi agan. Engkau Aduh tobat. Bukan nutur-nutur. kabina teh Kang. Kalanang geus. Aya wae Geus jalan. kieu ieu duh. Aya wae jalan sia Kang. Mal bisa ngalengka moal dah. Pageuh nyekelan kana suku euy. Oh, Kang kesempatan. Tapi da dewek mah aya nafsuan ya. nya atuh. Kan normal. Da jalan normal. Lalu ku kabina geuleuh-geuleuh teh aing teh kanu gelo. Nah, saku izin aing teh ka jelema eta hiji. Eta ku Awas ya lamun kaparangkeun aing nepi ka ngajodoh ka manehna ku aing bakal dipeditan. Bali belege. Pun ngieu ban. Nya ge loba jelema aing ka si eta mah hiji bakal izin. Izin bengis bakal nanti. Da Awas. pasti nu kitu patut tukang tipu. Mun ngieu mau dibere gitu. Binatang binatang gan naon Tong digejongut kitu istri teh tidak awewe mah dipaehan pae di rupan hirup. Kok mau barijang di kitu mah. Beli kalepasan ke dulurna beli ngamek. Onnya. Ampun Kang, mangga ridho kaula paehan. Sudi mati suka perlaya tibatan henteu laksana ieu cita-cita kaula. nyikah binatang Ampun Kang. woi Sinak-senan para walak dia beratam tamas semaka. Duh, ige. memang Bima teras-teras kaseret teras-terasan kaseret ku ieu Prabu Arimba Beres. Tina teu saimbang nawa. Sedangkeun desa pangkeureun Bima teh jurang. Gawir anu lungkawing luar biasa. Ai di hanapna teh emal. Atuh kok kituna ieu Arimba bakatingku nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan. Bima digabruk. Itu kayanana. Angin Bima rekat ngaragerakeun awakna ka handap. Beres. Atuh Prabu Arima jadi leungiteun sasaran. Anu temahna ieu Arima Seimbang. nya eta kana gawir anu sakitu lungkawing anu dihandapna mah. Ku kituna ieu Prabu Arimba Hingge. ngagejelik kana mah tur langsung ka handap mebes bakatingku berat-beratna. Dah. Anu temahna kaluar cai mungsrat buuk Arima duwi kabawa ku cai anu tarik di handap kaluhur kitu kayanana. sorakeun harian Ya betul. Ayo si Bima kapawakon bae bae. Iya lah kan. Wah, Kelanan wala dia balan kelanan ulah. Da lain kasalahan Bima, lain kasalahan Bima dengekeun ku ajeun eta mah kasalahan lanceuk kaula. Wah. anu Gusti tejo pot ka handap pot Wah. tejo ka handap Tinggali kanap ku Akang. Wah. Hei. wow
ambak kok. Tidak beda ceuing. Sok paehan paehan. Udah rek geus buru karek kesentrungkeun mah di. Di papantos berdaya juri. Wah, baru tuh. Dew. Ngampua Kang atuh. Berat kalau aing nu cibebeut. Ada makan dorong atuh. Aduh. Teu rumasa aing maehan teu. Da manehna ngagabru, aing menyelamatkeun diri. Kan? Iya. Mun ka ampul-ampulan gitu cai. Nya eta Bulu cai. Meureun asa kabukakeun teh teliang cai ti handap. Nya atuh. Bunga kejiligna Prabu Arim itu, waduh anjir buukna gan masih kana katinggal tuh. Ini di aban Kang. Iya, mebeskan, beberek-bekan ongko. Oh. Luar biasa. Wah, bakal jadi sejarah ieu Oh tempat gitu. ieu. Gitu Kang. Bakal datang pariwisata, wisatawan di luar negara. Oh, nya Kang. Nyaan. Jadi tempat wisata juga mungkin. Iya, meureun anu disebut kali rambut teh ieu kan. Nya Kang. Nya, kali ramutan. Tangan nya kali rambut. kali rambutan teh ieu. Nulis saya Kang. Atau kali merah gitu deh kan. Oh getih merah teh tadi di. Kalau tadi teh anu teh, Kali merah bersama. ayo maju gitu. Lain ku kompak sih Kakak. Kompak.